Sirek kasiton. Oh Sunda. Assalamualaikum. Yeuh, bisi hayang apal jang jawokan ngarah loba duit. Jang ka dieu. Nung situ dang sirek kasiton. Gunung eusina batu nangka isina beton. Daun tubur ngagarantung kusras kana pipikiran. Kusras kana pipikiran. Naon nu bieu teh? Ih, bisi teu apal mah. Gunung eta teh eusina teh batu. Nu disebutkeun nung situ teh. Dang sire gudang biasana dieusian teh ku pare baheula mah leuit teh nya. Bisa jadi duit. Jadi duit. Nu katilu kasiton. Kasiton teh nangka bisi teu apal mah sikirna teh beton teh ngaranna teh. Bisa jadi duit. Kantenan we. Tadi gunung bisa jadi duit naon eta? Batu anu dijualna. Gesik bisa dijual. Wih, mantap. Gitu. Jadi isina teh eta nya. Eta. Gitu. Ayeuna sebutkeun daun tubur ngagarantung, model daun cau. Anu ngagarantung anu geus alayu. Teh kararas ngaranna teh. Rusras kana pipikiran teh. Mun mikiran eta gunung situ dang sire kasiton. Leres teu? Sok emutan aja.